ibu pikeun istri mah digampangkeun ku Allah. Tapi pintu narakana oge gampang deh. Tapi hiji pintu nate ngan eta teh sok janten watek ibu-ibu. Naon watekna teh na? Tara syukuran kana nikmat pamasihan ti Gusti Allah anu dipasihkeun kanu janten saroge. Jadi pintu sargana gede digampangkeun Gusti Allah eta hiji pentona mah. Pintu neraka ibu mah tara syukuran kanu nikmat pamasihan ti Gusti Allah anu ngalangguan pintuna saroge. Umumna kitu saudara. Numawi urang perketkeun nikmat pamasihan Allah ngalangkan pintu saroge teh pah enggal tampi nikmat. Saburunyus-burunyusna sagala-galakna saroge urang tampi. Eta teh nikmat pamasihan ti Gusti Allah. Ibu dipolototan ku saroge nikmat teu? Kedah nikmat.